Seorang Jauh teuing. Seluruh alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kala Apa euy. deui? Kela atuh Ya, lah sih. atuh. Kan ieu teh meureun openingna teh bakal mana ngupload moal na YouTube. Nya lah. Berarti openingna masing-masing. Heeh, bener. Urang heula. Dari kan Terus? rek dina konten urang pan. Berarti mana teh kudu aya. Nyebut heula engke mana opening nu channel mana berarti. Nah, sia meuli ka tukang. Pan teu katingali beungeut. Nyumput. Nyumput depak. Sia kasih anu sujud atuh. Pan teu katingali beungeut sia teh. Oh, besok banget mah nu penting mah beungeut apa-apanya. Angkat guys, ini guguling nya aku mau opening. Geus sia tong seuri we atuh channel sebelum lanjut ke videonya. Engap. Kela atuh geus Engap, keheula atuh nya, keheula atuh. Depan Kieu, heula depan. kitu. Cicing ngajurung kuno heula. Sia duduk dek aing lieur cicing heula. Di konten kali ini Neng Iting akan ngajarin nyanyi seseorang yang katanya sih suaranya bagus tapi oh aja ya kan gitu ya. Nah, sebelum lanjut ke videonya jangan lupa bantu subscribe, like, comment, and share. Sok share nuy. Aing kumaha siga maneh kitu. Heuh, mana geus sujud aing oge sarua bieu eungap. Kan Anjing ngomong eh. Sok kan sik maneh asa tong beungeut. Siap. Tah terus kayak urang teh Nya engke heula. tapi langsung Nya, gitu. heueuh engke. Ke wae sia. Eungap kan gitu teh. Selamat datang di New Irsyad Channel. Tak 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 goblok. Anjing. Badan pisan sia goblok. Bau cengkeh tuh. Anjing bau jauh. Burung. Jurig mana? Naon sia jarum coklat dia. Bau jurig. Besok burung lila. Selamat datang di New Irsyad Channel. Tak ayeuna teh kontenna nu teh erek diajarkeun nyanyi cenah ku si Iting heueuh. Tah. Nya kitu lah pokona mah, jangan lupa di subscribe, like, and comment. Sok geus ah, buru eungap karunya eungap nya. Sok geus ya geus petepang nya. Heeh. Jeng jeng jeng. Di konten kali ini Neng Iting mau ngajarin nyanyi ya. Anjing sok guru gitu nya. Not ini emang Pak Guru, not ini apa namanya? Teuing aya salah kadinya. Oke. Kalau saya kan semua orang udah pada tahu ya suaraku bagus banget. Jadi aku akan mengajarkan kamu yang nggak bisa nyanyi ya. Oh iya, yang rada-rada susah gitu nya. Ya. Cara-cara cengkok-cengkok dangdut gitu ya. Nah, itu vibra dan ininya supaya mengglek-glek. Nya ngageter. Ya, gitu kan. Soalnya paling hese tuh cengkok teh cenah lamun kudu kegeteran ieu. Oh, nya benar benar. Urang rek mere tips. Nu kieu. Berarti kudu dicekalan kieu. Waduh, esa Oh, teu. cicing mah, tapi Oh, iya. kelah diajarkeunnya. Terus lagu mana? Lagu nama sok terserah lu ya. Da kalau gua mah kan semua lagu bisa. Anjing. Lagunya apa? Sok atuh nya mere heula ti Iting heula misalkan sok neuy bisa teu engke tah engke kurang dibere nyaho naon anu teu bisa urang gitu. Kan rek ngajarkeun. Iya dah kan dangdut kan tadi ge ngomong cengkok dangdut sia teh lain rock. Si reog sia. Yuk, siap ya. Naon? Kak, lagunya anu eralan maneh bisa ral teu? Teu bisa urang mah teu bisa ral. Keral mah nya nu lagu maneh heuh. Lagu biasa heula nya. Biasa heula. Naon Iya anu we. ieu? Tadi teh. Tulang rusuk. Andai tulang rusuk. Bisa? Tulang iga nu ngeunah mah. Tulang punggung ieu nu babadu. Tulang punggung mah ripuh maneh. Ya, keun we. Heeh. Sia curhat. Siap oh, nya bener. Anjir beuteung sok terus. Kade bungkaus. Iya, kondisikan ya. Iya, beuteungnya agak diperkeleng. Urang teh nih asa basket pisan nya ieu teh enjoy gitu dipapake we sabar. Perasaan kan kamu tuh bajunya banyak, tapi kenapa selalu pakai baju enjoy? Pakai baju enjoy, baju enjoy. Kenapa? warnanya teh itu aku suka banget banget gitu ya, warnanya teh suka banget gitu. Merah, kamu suka banget sama merah. Suka banget. Aku aksiden. Andai. Sok sok atuh happen. Atau bisa geuning nyanyi. Acan, bukan, tadi oge kan ngadaguan ngadaguan heula guru. Oke. Ya cobi. Iya, baca cobi. Sumpah lagu mesti. Pakai mic. Andai. Bubuk itu. Tutupan we bisa iklan. Anjir, LP. Nya. Siap nyanyi mah ya sebenarnya. Gula gulamu. Gula. Ya gas gas gas. Burung nuri terbang jauh di awan. Kita berdua pamit. Nyanyi mah. Acan sok siap. None none musik. Oke musik. Oh nya. Api-api tapi musiknya. Depan atuh bodohan mah Oh aya iya we. Benar siap. Tenone none none none. Tutetet det. Ayo kita dari musik nanya. Nya. Tutetet det. Tiriring. Tah gitu. Katanya. Tah sakitu we lah. Tadi kata ketemi. Si Uli ya teman. Katanya. Anjir, bisa sih aku nih. Iya. Sa, dah katanya mah kata. Cara happy bra. Encan. Geus. Diriku tersiksa, tersiksa apa? Tercipta Aisyah. Guru mah da ngaprank kan, ngaprank mimiti. Diriku ter nah, katanya diriku tercipta. Saeutik we. Ti katanya deui mimiti deui. Eh, kumaha ya? Katanya diriku tercipta dari tulang rusuk kamu. Dari tulang rusuk kamu. Sia bisa geuning. Yang hilang satu. Anjir. Tapi asa alus maneh jeung aing gitu. Rap nah moal bisa. Oh iya, rap nama moal bisa motor gitu. Tobat. Sia tong dehem Oh, iya. Penghargaan. Tobat, tobat, tobat lah, tobat. Jadi kudu kudu hai gitu nya. Oh, kudu ikhfa. Iya, kudu gitu kan lah. Jadi agak dibenyeng miknanya. Oh iya. Tobat, tobat, tobat lah, tobat. Nah, gitu jadi kudu dibenyeng dulu. Oh, diempleukeun gitu. Jadi dia agak digibegin gitu. Oh iya. Aku mah kata-kata apa di? Kata-kata tobat. Oh iya. Siapa biasa? Poho deui da teu apa lirikna. Tobat we. Tobat, tobat, tobat lah, tobat. Tah. Tobat, tobat, tobatlah, tobat. Ah, Anjir. Tah, ieu kalau udah ada manjahkeun. Oh, nu mah. Salah nanya. Nya. Kau salah, salah kan. Baham aing bau teu. Baham aing bau teu. Baham aing bau teu. Ngahiak sih. Nah, jadi kamu tuh agak beng gitu Oh, nya. gitu. Berarti kudu rada nyinghareup ka dieu nya mun aya Masing-masing we kalau Heeh. urang ka dieu nya, maneh ka dieu. Da soalna rada ngahewas. Soalnya tadi tos nuang tai abi nya. Jadi regep kuning ke. Siap. Kau salah salahkan wanita. Anjir cengkok we. Engkau salah salah. Tah, salah nah kurang gitu kan. Oh, seuhah. Nuhun. Kau salah salahkan wanita. Sak bener tuh. Rada Kurangnya rada ngageol. Itu setengah geol kan rada jingjet gitu. Kadang kadang teh sekali deui. Perhatikan baik-baik ya, dengarkan. Kumaha teteh? Oh, tobat. Oh, henteu kau salah. Oh, nya nya pokoknya. Ku salah salahkan wanita. Engkau salah salahkan wanita. Ah, gitu. Rada meungeus nya. Karena masa nu hanya Iya. balik. Yang kau ingat buruknya. Tah gitu. Tong make cengkok. Buruknya. Yang kau ingat buruknya, lupa akan baiknya, lupa akan baiknya. Salahmu tak pernah kau rasa. Salahmu tak pernah kau rasa. Ah, bisanya eta mah Bisa, nya. heeh. Eta mah peuntun 80. Oh, 80 nya rada rada halus lah nya. Nya rada. Rada rada. Rada mah jokannya. Anjing. Tah, ayeuna nu hesena. Maneh kan teu bisa ral. Nya. Urang rek ngajarkeun ral. Sok naon lagu nu maneh teu bisa kurang ge diajarkeun di dieu. Nirmala. Tumila mah balik. Nirmala lain si Tumila ai maneh. Tah eta maksud teh. Nirmala. Nirwana. Nirmala. Sing dimaksa ih. Da ti ditu da Nirmala hayang di ieu ku pangah hayang hudang deui tina kuburanana da ciptaan pangah. Tah cek aing Nirmala Nirmala. Pangah edan. Siapa mau almarhum Nya jenak sok. Biasa make musik sungut. Tet tet tah kitu nih. Nya, Heeh. Heeh. Andai. eta kudu make Heeh. eta batuknya. Heeh. Tetote di prank. Pokoknya. Asal bang ngeprank ieu mah ngajar teh. Baiklah, iseng lah. Nya. Coba ada dia prank gitu. Asa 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 ini mana 2000 teh Nya. rada sieun gitu. Sieun gitu nya. Aku bercanda tilu. Siapa awet sulit yang pakai formalin. Lah atuh teh. Tetote diciptakan seorang insan. Anjir, ini panjang. Gitu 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 ngek. Itu reregian, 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 reregian. Set Tah, gitu. iya. Diciptakan seorang insan. Tah. Anjir. Kan Ini si nu nyen tanda tangan. Nekan. Nekan. Nawis. Nawis. Diciptakan seorang Kak, rasa ngeruntuh gitu. Kan acek aing teu bisa eta mah. Oh. Paling pokokna mah urang paling hese we eta. Berarti kudu saeutik. Heeh. Diciptakan sakit tuh. Diciptakan seorang insan. Anjir. Seorang Jauh teuing. Oh, jauh teuing. Insan. Diciptakan seorang insan. Anjir. Bisa sih ya gitu. Anjir, jadi bisanya bener. Maksakeun mah. Heeh. Lembut hati mah redup pandangan. Naon teh? Oh, dia kata-kata Lembut. Lembut hati bak redup pandangan. Beak napas. Berarti nu harupna mah kepake we nya. Nya, tapi tukangna napasnya. Tukangna ledis tah, berarti tukangna ku aing diajarkeun Oh, nya. nya sok. Kumaha bi teh? Redup lembut hati. Redup pandangan. Redup pandangan. Oh, redup pandangan. Nah, gitu. Rasa siregar ulah kuro. Abi oge asa naon eta gitu tah. Dalam hati berbicara lebet kitu gitu Nya, ya. nah Jadi lebet kitu. Kata eta bawaan. Siga nu rek kuro. Heeh, hese we pokona mah. Taluk we eta mah geus mun eta taluk. Kalau tidak dicoba nggak akan bisa kan? Ya berarti perlu diajar dulu ya. Berarti dia teh naon lembut hati. Lembut hati ba sakit teh. Lembut hati ba Redup pandangan. Redup pandangan. Meujeuh lah. Meujeuh. 75. Oh, nya. Kata gitu kan. Pabila pabila berka, nah kamana isuk aing nadana. Pabila berkata. Pabila berkata Nah, maneh mah geunaheun, Ting. Tuh kata abe tujuan. Pabila berkata. Seluruh alam, seluruh alam, seluruh alam. Siapa sih? Terus apa nih? Kalau yang gurunya bener. Guru. Iya. Kata-kata sih, ini guru kata nyanyi, kan guru lah. Pasti mana mikir apa deui? Heeh. Nya. Kemarin aing seungah apa? Nu mana? Tarik. Nu mana dia teh? Oh, di seluruh alam teh. Lain. Pabila. Geus. Seluruh alam. Nya benar. Seluruh eureun heula. Seluruh alam. Seluruh alam. 65. 65. Heeh nya, kurang naiknya. Encan. Nya tungtungna dia kurang naik gitu orang nadana. Atau make cara jeung nu. Oh. Nya. Bukan mana ieu? Seluruh alam. Menyaksikan kesyahduan. Menyaksikan kesahduan. Tetot bagi tersentuh rasa percaya. Panjang. Ay, kebetulan ya teh. Bagai tersentuh rasa percaya. Ngap ya? Terbiasa di telepon ku Grab gitu kan. Ngap. Ngap. Berarti harus tahan napas. Eureun teh. Kamu kalian? Dua kali Indonesia. Terus, tah, Rine. Bagai tersentuh rasa percaya. Tah, hampir saya Nya saya tidak geus kaburu beak eta ge. Berarti 85. ti pernapas. Ieu mah keukeuan napasnya. Eta tuh beuteung turi heula. Eta teh beuteung teh ngaruh sabenerna. Nya. Kunaon artis-artis kudu loba diet. Ame sorana lepas, mata ge turi ku silet engke atau ku cutter. Bikin ka anjing. Ka anjing. Da beuteung anjingeun. Geus ka dituri heula, halus. Tiga terdengarkan. Tika terdengarkan. Bisa. Terus? Sia-sia geuningan. Tiasa, kumaha ieu? Aduhai. Geus, Nah, gitu pokok namanya dia teh teh sia-sianya ternyata bisa anu urang teh ral Ral. ral Nu hese ral nya. nu hese eta teh paling taluk lagu Penyanyi eta. di jarang bisa nu lagu eta mah soalna di acara festival-festival sering dipake ku nu alus sora itu lagu ieu teh. Nya. Jeung anu pokokna mah punya keahlian nyata yang wah gitu nya. Iya, bisa Anu karek juri bisa gitu. Lain Aisyah. Jadi kemampuannya teh vokal teh di atas rata-rata gitu nya. Iyalah. Karek bisa gitu Ya, nya. kayak kita dan Kayak kami Jauh. Papatah ya, lain papatahnya saeutik pepeujeuh kitu nya. Mun aya nu teu bisa ulah urang ah teu bisa euy, tapi urang teh kudu daek diajar. Geuning maneh nyebut teu bisa, geus diajar mah bisa pan. Iya, Gitu itu. katanya. Ah, gocap si pripas, pripas non. Pripat ka aing diajar. Karena ge sekali atuh ting gocap teh kuduna sabaraha kali pertemuan, sabaraha kali latihan karek. Sia teh nih atuh ka babaturan mah anjing ka baraya mah kudu Sia ieu. Sia guru. Nih. Emang aing guru senam Isya. Nya da kudu kitu sok ayeuna lamun misalkan ngan sakali kumaha gacap hungkul, anjing nya asa rugi aing. Eta mah bagus maneh sih. Ih, Itu rugi. pamit heula Oh. siap sopan. Siap aja aing tuluykeun sok. Oh semuanya terima kasih udah standby di channel masing-masing. Maneh teh saha? Nu Irsyad. Iting Channel, terima kasih banyak. Stay selalu. Oke. Dan sampai jumpa di video selanjutnya. Ya, kita pamit dulu. Saya Neng Iting. Saya Unuy Irsyad. Pamit lah. Heeh, dadah. Assalamualaikum Bye bye. warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun. Siapa sih yang aing? Aing.